Sudah siap jadi bisa ngelakuin jadi kayak ibu rumah tangga. 50.000 ke pasar. Eh, lauk hayam teh beli cenah beli kumaha 60. Ada nasinya enggak? Tolong mah nggak bawa nasinya ke gue. Gadis mau ke warung beli sabun, mau nyuci. Eh Berna, itu bawa bingkisan apaan banyak banget? Hei, Itu buktinya THR buat gue. Buat gue, bukan buat lo, bukan untuk siapa-siapa. Itu udah ada saksinya. Hah? Assalamualaikum, Mak. Eh, waalaikumsalam. Oh, eh, kebo. Udah, mau apa-apa? Ih, aneh. Kalau lari pagi ah capek banget jadinya. Aduh. Haus. Udah lama ya. Nenek nggak ini. Nggak nyariin kutu kamu. Emang gadis masih ada kutunya nih? Iya, makanya dicariin sama nenek. Ya. Makanya kalau mandi tuh keris sering-sering keramas. Kan ya. Nenek nggak pernah beli sampo. Ya kan sampo ada. Cuma ada sabun colek. Gak apa-apa, pakai aja. Ya. Pantesan rambut gadis banyak ketombenya. Bukan banyak ketombenya lagi, ada banyak kutunya. Ih, masa incu emak banyak kutunya. Ntar malu kalau main. Ya. Kan udah lama juga gak dicariin kutu gadis, ya. Makanya cariin dulu sekarang ya. Yang mending nenek cari kutu ya, daripada papa cari duit mulu. Gadis masih kangen sama papa, sama mama. Iya nih. Kan dibilang sama nenek, biarin papa cari duit, kan buat gadis juga ntar, ya. Yang penting mah gadis sama nenek di sini baik-baik aja ya. Bantu-bantuin nenek kayak biasanya, ya. Bantuin nenek mulu. Papa mah gak usah dipikirin, biarin dia cari duit ya. Udah nek, ah, gadis mau main aja ah. Mau kemana? Belum kelar. Atau nggak habis-habis kutunya nek. Main mulu gadis mah. Ya udah, si jangan burit-burit ya, jangan sore-sore. Enggak ya. Nek, paling pulang isya. Nenek tadi ada si Encep lewat enggak nek? Nenek nggak lihat. Si Encep kan biasanya suka kesini nek. Nenek emang nggak ngeh. Si Encep ada kesini apa enggak? Nenek kemarin kan waktu gadis main sama Encep, terus lewat rumah Ma Ijot, itu ada si Imas ikut main nek. Tapi kok si Imas mah kayak gitu nek, galak nek. Sama orang ditenggorin nek, masa gadis dilemparin sama batu nek. Dia memang kayak gitu. Si Imas mah kurang seenot. Kalau orang bilang kurang seliter, agak kurang ya. Kan gadis kurang seenot mah nek. Si Imas kurang 5 not kali nek. Gadis mah bercanda mulu. Emang kayak gitu orangnya dari kecil ya. Kalau ada orang teh suka ngelemparin dan dia juga suka dilemparin. Ih, tapi sakit nek. Ya iya sakit. Udah ya, ah, udah ah. Udah. Eh ah, mau nyamperin Encep mau main. Jangan sore-sore, Pak. Iya. Bantu nenek. Iya nek. Eh mulu. Teh, coba orang minta es iku palaranas iya. Orang haus iya. Rasa naon tah? Eta rasa enteh wae urang mah dah. Oh, rasa enteh. Urang lembur, urang mah yang teh wae. Iku palaranas iya asalnya. Bisa minum es mah. Ai gorengan eueuh teh. Itu jualan gorengan. Ih, jadi teu jualan. Engke atuh nyieun. Teh ka dieu deui. Jelema teh kamarana sih ieu sarepi. Ka Sarawak. Ngarambet nandur. Usum nandurnya. Usum nandur. Urang mah teu kuli. Oh nunggulikeun ka urang oh nu daekeun. Atuh lain mah tak kuliana ka urang, ke ku urang dibere. Emang heueuh. Ih, urang mah tukang nguling-ngulikeun. Tah, tukang ngulikeun. Emang kudu menta. Atuh kudu menta, mah eta kulian kitu. Eh, sudah teh urang dianter-anterkeun. Ih, kahola atuh juragan. Ih, teu nyaho urang mah. Asukan teh urang dianter-anterkeun ka imah. Anterkeun teh menta heula, mah tak kulian kitu. Anteran. Kitu nya mah. Heeh. Teu ngalarti urang mah. Ih. Atuh pangkuma di papagahan heula. Teu ilang nuhun teh. Nah, hiji dua. Jiwa urang doang. Ih. Jeblok banget ini di jalan, dasar kampung. Parah sih. Assalamualaikum. Salam. Ada air isi ulang nggak teh? Nggak ada. Ih, apaan sih ini warung masa nggak ada isi ulang? Ya nggak ada gimana? Terus adanya apa? Hei, siapa orang hari naon? Es. Bentar. Ada es doang. Iya. Mau. Ya udah deh, satu. Ya iya deh, bikin. Es naon? Rasa Lain. Ih, orang keur minum es. Samain aja sama Bikokom. Siapa si ulang? Iya, kok nggak ada? Aku di dia mah warung peletik, mal aya. Ih, bukan mana nama beda lain toko. Kirain ada gitu Kokom aing mah. Ih, oh weh, nah iya mah aya es doang tanpa. Yang manis ya teh? Ya. Eh aku. Hah? Airnya banyak. Banyak bisa aja. Kalau banyak nggak manis satu. Heeh. Emang tuh bukan cai. Habis Icep suruh beli kok nggak ada orangnya. Mah teh sumur wae atuh segala galon. Emang lu. Ih, urang mah lamun galonna beak urang mah ngujurkeun wae ti sumur ti keran. Saro wae. Eh tahu nggak? Si Wati kan mau pergi kerja lagi, tapi dia masih bingung mau kemana. Eh heueuh kamari ka imah aing rek minjem tas cenah ge, aing boga tas. Rek ka mana deui wae teh budak. Sih ngomongnya katanya ada yang ngajakin ke Taiwan atau kemana gitu. Tapi kalau menurut gue nggak usah lah Kom ya. Gue kan di sini cuma berdua sama Encep. Kasian gue sama Encep. Kan kalau ada yang bantu-bantu duit. Cep, Cep. Ih, Cep malah tidur. Cep, kamu siang-siang tidur. Ayo main. Tidur siang lah, siang lah gadis. Main kemana? Panas-panas begini ah. Kemana aja, Cep? Yang penting jangan ke si Imas lagi, jangan ajakin dia lagi. Iya galak ah, takut. Gigit lagi lama-lama. Terus ngapain? Kita jajan aja yuk ke warung. Gadis punya duit 10.000. Iya. Ayo. Bagi ya. Iya, tak 2.000. Goceng-goceng lah biar adil. Ih, kamu dikasih nawar. Ayo. Ayo atuh. Mama kemana? Biarlah gak usah bilang. Seger panas-panas mah ya. Ih, panas tengah belentarang. Nah, ampun. Tuh, anak mana darah latang. Mau kemana? Ada mama. Si mama jajan nggak ngajak-ngajak. Gue kan mau beli galon, airnya lu nya nggak ada mau nyuruh. Di sini nggak ada galon. Mau es juga ah. Jadi kalau ada mama kamu, jajannya pakai duit mama kamu aja deh. Jadi sendiri aja. Emang segala yang minta duit, kata gadis si Encep. Iya, Encep kan nggak punya uang tadi. Mamanya nggak ada di rumah. Ih, ai budak mana itu diberi duit teh ulin. Ya geus mah ah. Arek neangan si Imas heula nya. Heeh, naon teh si Imas heeh. Bisi gegel baya. Gegel baya kumaha mun deh. Mun gegel nu kasep kajen emang. Kajen ai beukieun mah. Alhamdulillah. Kemana si Imas? Geus heula nya. Si Imas mah tong bueun. Duh, mah kolot mah tong ka ditu. Ini garis dulu nih. Jadi. permen aja, Cep. Ah. Ini permen apaan kayak cacing? Ini Cep yang kenyal-kenyal, Cep. Ini satunya berapaan, Teh? Kopi dua. Kopi dua. 1.400. 1.000 aja, Cep. Pedas banget cobain dah. Enak, Cep. Gadis, Cep, siap terjun si Imas. Biasanya si Imas. Gak mau amat si Imas mah galak. Masa kemarin dilemparin pakai batu. Gak tahu kemana. Ih, karunya eta budak. Bogohan ka sia oge, Encep. Ajakan eta. Karunya budak anak batur. Oh, baturna. Masih kecil kok pacar-pacaran. Jangan, jangan, jangan. Apalagi si Imas. Kurang 5 liter anaknya. Jangan ah, nggak setuju. Cep, udah yuk ah pulang. Ayo, bayar dulu ini. Ayo atuh. Kita main, biarin gak usah dibayar, tadi si mama aja. Bi, ntar mama yang bayar nih, Bi. Iya. Ayo, biarin, Bi. Cep. Biarin. Ih, lu yang jajan gue yang bayar, aneh. Berapa? Banyak tuh, tanya aja masih ibunya. 20.000 di mana? 20.000. Ih, edan. Ya. Itu ai bukan anak mah nya. Iya. Ih, mencapai hayang jajan wae. Untung urang teh boga anak, jadi teh ngeunaheun da nu ngabek apa jeung teu boga duit teh. Ih, nggak punya anak untung. Ntar lu udah tuanya belangsak, tak ada yang ngurus. Eh, udah ada baik. Nah, poho aing teh heuh boga anaknya, tapi kan jauh anak urang mah. Jadi tara ngabek paling ge balik teh setahun sekali gitu ge tara mah duit. Kumaha baru boga anak teh ah. Mana lu aja deh, Kom. Pusing gua mah dengernya. Ngomong tuh sama ayam. Ih, aku cinta Encep. Loba. Loba. Aku. Hi. Geuning teh warung teh lain balik heula. Malah jajana eta. Engku loba-loba teuing eta es. Loba. Ih, aneh. Ku loba-loba teuing atuh eta meuli es, Neng. Aya. Mak. Nuhun. Neng eta mah ibu. Ih, kitu. Balik. Ih, eta duitna seep henteu, Neng. Tadi nu kumaha dibere seep henteu eta duit. Seep. Ai sia, Neng. Ah, dibere goceng seep, dibere 10.000 komo. Suka kan dibere duit ieu sia teh ku aing mah. Kurang. Kurang kurang. Hah, nggak basok deui, basok deui. Basok. Ayo balik ah. Ayo balik, Neng. Ayo, setengah hari ta. Nah, balik juga sih yuk. Ayo balik. Hei jajan deui. Ku geulis-geulis teh nya anak emak teh ah. Bibi heula ka emak nya. Geulisnya. Ih. Neng. Neng nyokot duit emak teu. Anu di handapeun bulan. Mana? Di jero teh ah. Dicokon teh ku Neng. Dipakai jajan ku Neng ya. Ai sia Imas, teh teh jeung isukan meureun. Kisah jajan make naon isukan? Duit pergi ngerokek ku dibawa dijajankeun. Eta dibawa di wae. Ah, sia teh kumaha? Wae meuri sia teh nya. Eta isukan teh jajan naon meureun anak teh balangsak. Itu wae meureunanya ka kolot teh. Ampun ah. Boga anak kos kitu. Jalan rengkel. Ma, kenapa? Kararusing, Neng. Kenapa Imas? Eta maling duit emak. Ih. Atuh mana nama duit nang urut ngeroknya dicokot dibalanjakeun ka jajanan. Imas, kenapa kamu? Ayo bangun. Galak. Lah kitu wae na, Neng. Kamu teh rek kitu emang. Hah? Terus, Mak, tidak kencang. Eh, kamu teh. Iya, ini, Mak. Kasihan. Tidak kencang, Mak, buru. Ma, kasihan ntar banyak anaknya. Sia teh geus kolot beureunang. Geus 35 ya teh Aduh, sia Encep teh. gimana? Tuh, ganti balik dong. Sia teh ah. Ah. Geus ayo balik ya. Kamu jangan gitu, Imas. Ayo balik. Ah. Kitu wae si Ih, Ma, kasihan. Lu bakar aja, Mak. Ih, Encep, kamu gitu sih. Kasihan. Encep. Bodoh ah. Sia teh kucing di Ah, sia rek kitu wae, Neng. Mikir atuh, Neng, mikir. Lah yang jajan wae. Tak denge tah tatangga. Ih, ulah jajan wae cenah ge. Emang teu karunya ka emak ieu? Henteu karunya ka emak teh. Neng mikir atuh, Neng. Karunya atuh ka emak teh. Ah. Mak Ijot, Naon? kenapa si itu, si Imas? Biasa, Neng. Ih, kasihan, jangan dipukulin, jangan digalakin. Kasihan, kasihan. Emang maneh nyaho ngurus anak kumaha? Eh, ya, pusing mah teh. Ya. Bek, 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 bek. Lah, emang pengen apa dia? Jajan. Ya, tinggal dikasih kali Mak Ijot. Maling duit emak, maling duit emak, Maling dulu duit. wae. Ih, nggak apa-apa kan masih kecil, nggak apa-apa. Masih kecil. Geus 35 tahun nih teh meureun. Mau jajan nih. Entong Kayaknya ada. ah. Nggak apa-apa. Entong, Nggak apa-apa, Neng. ini ada sedikit dari itu, ya, dari sisa lebaran. Mati tante. Dah ya. Cium tangan. Mati. Cium tangan. Dah ya, Mak. Dah ya. Ah, ah. Dah. Punya, Neng. Ka batur wae nya. Warung. Warung. Astagfirullahaladzim. Karena tos jajan, eta ge dina sungut keneh, geus ka warung deui wae. Astagfirullahaladzim. Kumaha ngomong? Ih, Ih, jajan kok gue yang bayar? Action. Ah, dibawa deui wae. Ah, sia teh kumaha? Ah, sia teh ah karunya. Ah, karunya. Keur ngagebukan. Eta eta. S S S. Langsung dietakeun. Lebotkeun. Heeh. Dua, tiga. Pas digebuan si Kokom langsung tungkul nagog. Dua, tiga, action. Eh, kitu wae meureun sia teh nya. Eta isuk teh jajan naon meureun anak teh balangsa. Yuk masuk. Gimana?